Bos kecap. Anjing lalaki goreng awewe bos kecap. Pada nikah hayang tur metik atina. Bos kecap kembang nu jadi impian. Tos lami mamais ati kirim cinta. Mama Salma deui ka Singapur. Bakal laksana rek metik kembang katresna nu jadi canceman diri nandangan kasiksa nok neng si deui sayang bager anak lanang anu sayang anak lanang anak lanang anak lanang anci nu jadi rebutan anak lanang antara dua lelaki. Bos kecap anu bager nu jadi jadi.